Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddalana ala kathirin min ibadihil mu'minin wa huwa alladzi habana bil imani wal yaqin. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil qur'ani imaman wa hukma. Thumma amma ba'du. Para hamba Allah, muslimin wal muslimat, jamaah Masjid Uswatun Hasanah dan para pemakmur waktu subuh yang diliputi berkah yang seluruhnya kami cintai karena Allah. Merupakan sebuah momen yang harus kita syukuri karena ini merupakan perjumpaan yang membahagiakan. Dihimpunkan Allah Subhanahu wa taala di waktu subuh yang tadi kami sebutkan dalam mukadimah sebagai waktu yang syarat dengan keberkahan. Berkumpul dan berhimpunnya kita di masjid yang merupakan rumah Allah, dan berkumpulnya kita di waktu ini, di tempat ini dalam rangka ibadah pada Allah melalui sholat subuh berjamaah dan juga menuntut ilmu. Mengapa kita perlu mengekspresikan kebahagiaan dan rasa syukur? Karena jika melihat pada satu riwayat Imam Bukhari, Rasulullah alaihi salatu wassalam mengatakan dengan lisannya yang mulia bahwa tajtami'ul malaikatul laili wa malaikatun nahar. Malaikat malam dan siang itu berkumpul. Kapan ngumpulnya? Fi sholatil fajr. Sip malam dan siang dari malaikat-malaikat ini ternyata titik temunya ada di waktu fajar, ya di waktu ini. Terus apa hubungannya dengan kebahagiaan kita di waktu ini dengan kumpulnya malaikat? Para hadirin, Allah Jalla wa'ala telah menginformasikan pada surah Al-Isra betapa luar biasanya kesaksian malaikat. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr wa qur'anal fajri kana mashhuda. Jadi salat subuh Quran menyebutnya, mengistilahkannya dengan Quran Fajr. Dan ternyata salat subuh ini kana mashhuda, disaksikan. Nah, siapa yang menyaksikan? Tentu adalah malaikat. Bukan satu. Malaikat sendiri merupakan jamak. Nah, yang ngumpul bukan hanya malaikat malam, tetapi juga sekaligus malaikat siang. Jadi yang menyaksikan keberadaan kita di waktu subuh ini dalam rangka ibadah pada Allah adalah
para malaikat yang merupakan makhluk-makhluk Allah yang disifati la ya'sunallaha, tidak pernah mengkhianati, memaksiati ma amarahum, apa yang Allah perintahkan pada malaikat, wa yaf'aluna ma yu'marun. Jadi malaikat ini adalah makhluk Allah yang sangat taat, tidak pernah melakukan kemaksiatan sekalipun, dan makhluk ini bersaksi terhadap kita. Siapa yang nanti maksud kami bersaksi kepada Allah terhadap setiap orang yang memakmurkan waktu subuh. Maka lagi-lagi kita berharap melalui doa, mudah-mudahan Allah tabaraka wa ta'ala menjadikan saya dan Anda semua hamba-hambanya yang istiqomah dalam kebaikan ini. Selanjutnya para hamba Allah, muslimin dan muslimat rahimakumullah, kesabaran kita di setiap pekan, setidaknya setiap pekan setelah sholat subuh, bersabar untuk tidak meninggalkan masjid ini hingga dengan syuruk nanti dalam rangka thalabul ilmi. Betul-betul ini perlu disyukuri. Dewan Kemakmuran Masjid memfasilitasi jamaah sekalian untuk mencari secercah cahaya dari ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala dan petunjuk Rasulnya. Pelita ini kita butuhkan untuk menyinari langkah demi langkah dalam perjalanan kehidupan kita, supaya dapat terlihat jelas mana jalur yang akan kita lalui, tidak terperosok, terjerembab, apalagi salah jalur, salah jurusan. Ini perlu dan patut betul-betul kita syukuri. Sama halnya seperti dengan harapan kita di awal tadi, ini pun demikian. Mudah-mudahan majelis subuh ini bisa istiqomah dilaksanakan dan terus dimakmurkan sampai dengan anak generasi kita. Ini sangat amat penting. Hal ini kami akan perkuat dengan apa yang Syekh Nawawi Banten rahimahullah sampaikan ya, dalam sebuah kesempatan ia pernah menuliskan ya, kitabnya itu Nihayatuz Zain. Beliau mengatakan begini, al-ishtighalu bil ulumi, menyibukkan diri dengan ilmu-ilmu, sampai ilmu yang fardu ain dia pelajari sampai khotam, sampai tuntas. Kemudian ia tambah dengan ilmu-ilmu yang fardu kifayah untuk menyempurnakan pemahaman. Al-ishtighalu bil ulum afdalu minal ishtighali bil adhkar wan nawafil, lebih utama daripada menyibukkan diri dengan zikir, dengan zikir-zikir dan nawafil, ibadah-ibadah sunnah di luar rawatib. Menyibukkan diri dengan ilmu-ilmu dalam pandangan ahli ilmu sekaliber Syekh Nawawi Banten itu lebih utama ketimbang menyibukkan diri dengan zikir, banyak zikir dan juga nawafil, sholat duha, sholat malam, saum sunnah dan lain sebagainya. Ini menunjukkan keutamaan ilmu. Walau kana minal awami, meskipun yang melakukan kesibukan terhadap ilmu ini orang awam. Ya, kalau orang alimah dia menelaah, mutolaah betul. Gitu ya. Dan mungkin mudzakarah juga, murojaah diperbanyak. Begitulah kebiasaan orang-orang berilmu. Orang awam bagaimana kesibukan terhadap ilmunya? Dia sibuk menyabarkan diri menghadiri ilmu, majelis-majelis ilmu gitu. Atau membaca sesuatu untuk dia pahami, jika dia tidak paham dia tanyakan kepada yang memahaminya. Kesibukan orang awam di arah itu. Jadi orang awam sekalipun jika ia mencoba menyibukkan dirinya dengan ilmu, kedudukannya lebih utama daripada banyak berzikir maupun nawafil. Fahuduruhu majalisal ilmi, menghadiri majelis ta'lim, majelis ilmu, afdalu minal ishtighali bil aurad, ternyata lebih utama daripada menyibukkan diri dengan aurad. Aurad itu jamak dari wirid.
memperbanyak wirid-wirid. Wirid bedanya dengan zikir apa? Ya tentu berbeda. Wirid itu bisa dalam bentuk zikir, wirid itu bisa dalam bentuk perbuatan-perbuatan yang dilakukan terus-menerus, mudawamah. Jadi wirid, continue. Gitu. Hamba-hamba Allah dan kita saat ini sedang melakukan satu di antaranya, yaitu menghadiri majelis ilmu dan bersabar di dalamnya. Masya Allah nih, saking sabarnya orangnya itu juga. Ya alhamdulillah member. Alhamdulillah berarti menandakan keistiqomahan. Tapi jangan cukup di situ. Hendaknya harus ada yang mendapatkan petunjuk, taufik, maksud kami hidayah melalui perantaraan kita. Hamba-hamba Allah, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan dua hal tadi dari hadis Imam Bukhari, makalah dari Syekh Nawawi Banten dapat mengokohkan, menguatkan tekad azam kita untuk memakmurkan majlis subuh dengan sholat berjamaah dan juga thalabul ilmi. Mudah-mudahan. Selanjutnya para wargi sekalian rahimakumullah. Saat ini kita berada pada tanggal 29 Desember. Bertepatan juga dengan 28 Rabiul Akhir. Jika melihat bulan syamsiahnya, tahun syamsiahnya berarti tinggal 2 hari lagi tahun 2025 akan kita akhiri. Dan ini perjumpaan terakhir kita di tahun ini. Kita akan berjumpa kalau panjang umurnya, sehat di tahun depan. Tenan naonnya nungguan setahun. Gitu. Tahun 2020 saat dibalik yang kering teh 24 itu engke tahun hareup tahun 2025. Nah hadirin, ilahar bahasa Indonesianya apa? Ilahar biasanya apalagi melihat tempo masa yang telah berlalu dulu banget, ketika Islam dan kaum muslimin menjadi kiblat dunia, sedang dalam peradabannya, yang meniru-niru tasyabuh kepada muslimin ini ya non muslim, dari mulai memakai jubah, gamis, kemudian janggut, dan semua atribut-atribut yang identik dengan Islam itu dipakai oleh non muslim, karena memang muslim sedang ada di puncaknya. Ya memang begitu. Siapapun yang mimpin peradaban, pasti yang kalah akan ngekor pada sang pemimpin. Islam pernah memimpin peradaban ini, maka menjadi kiblat bagi orang-orang yang bukan muslim. Mereka tidak ingin masuk Islam, tetapi mereka ingin meniru budayanya, peradabannya, hingga pada fashionnya. Bukan hanya pakaian hadirin, tapi hingga pada ucapan. Mereka saling memberikan salam ketika berjumpa. Adab-adab, hingga beberapa hukum mereka minta dihukumi oleh hukum Islam. Ketika terjadi cekcok di antara mereka sesama non muslim, tidak menemukan solusi, mereka datang pada qadhi. Sementara qadhi itu muslim. Panghukumkeun cenah kami dengan hukum Islam kumanya. Hukum Islam itu kan untuk muslimin gitu. Sementara kamu kan enggak muslim. Ya kun we cenah kami enggak punya panduan gitu. Sampai segitunya hadirin. Tetapi hari ini, di zaman ini di mana kita melihat situasi dan kondisinya, ternyata sedang terjadi sebaliknya. Maka mungkin inilah yang mendorong DKM untuk menyarankan kami mengangkat sesuatu pembicaraan yang kira-kira relevan dengan situasi kondisi saat ini, khususnya menjelang akhir tahun. Karena yang memimpin peradaban saat ini bukan muslimin, termasuk dalam hal penanggalan. Nah, lalu muslimin sadar tidak sadar, ya,
selalu mengikuti sang pemilik peradaban, termasuk dalam pergantian tahun kalender. Tiba-tiba muslimin ngingiluan tuap tiup, ngingiluan begadang, ngingiluan ngitung detik geuning eta. Gitunya. Bisa teu disebut leheung, angke aya kajian ilmuna dari sisi fikih. Lamun disebut leheung ge leheung lah saukur niup. Meskipun yang sip kuring lawan leheungna nya eta sitarompet teh unggal nu jadi pasti diacakan heula kudu ngieuna gitu. Kudu ngieun diacakan, kudu ngajual diacakan, geus sabaraha wiwir teh. Kudu meuli dilamot kan gitu. Jadi nya mun disebut leheung teh mah oke lah leheungkeun. Beh dieu beuki parah ternyata lain ungkul niup tarompet, lain ungkul begadang dan sebagainya. Nepikeun ka aya balon. Nu balonna teh sakali pake teh geuning. Unggal tahun baru teh. Naudzubillah min dzalik. Nya ke zinah teh ya. Kondom cenah cek bahasa Inggris nama. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Para hadirin, kita akan lihat bagaimana ini dari sisi hukum dan pemaknaan. Cemguri muhajiroting dan bukan ahli fikih, tapi akan mencoba mengutip beberapa hukum yang para fuqaha telah tetapkan. Nah, sehingga kita bisa bersikap ummatan wasato, bersikap wasatiyah, pertengahan, teu tasyadud teuing, teu tasahul teuing. Tasyadud teuing nepi ka ngapirkeun dulurna anu ngilu-ngilu perayaan tahun baru, man tasyabbaha make dalil eta biqaumin fahuwa minhum. Keheula tong gagancangan ahli ulang ahli fikih sidik usul fikih ge pabeulit. Atau terlalu tasahul bermudah-mudah lah keun we lah geus zamanna. Jadi menormalisasikan kitu teuing ulah. Jadi kuduna kumaha? Tadi tawasud pertengah tah kumaha ai pertengahan teh ulah nunutan. Sok sanajan bari nyaran deh. Ieu sim kuring apresiasi nu di tengah ya teu ngiri kana di sarisi. Ulah usul ka parasid bikin tembok lagi di tengah. Teu kudu nya. Ibu-ibu mah tuh, oh nu nyaran deui alhamdulillah ya. Kudu diberi hadiah parasid ibu-ibu mah ya. Dimumule. Ini kami sampaikan sekilas meskipun ini hal yang sangat umum bisa dilacak moal aya di kitab-kitab ulama mah tapi di Google aya ya. Tentang sejarah penanggalan penamaan kalender Masehi. Kan orang mangke Masehinya gitu. Ieu teh kumaha ceritana? Mula-mula aya penanggalan anu penamaan Januari nepi ka Desember. Itu teh berdasarkan para ahli sejarah dimulai ti Kaisar Julian. Jadi nama-nama nu aya dina tahun kalender eta teh nama-nama dewa unggul. Dimulai Januari nepi ka Desember. Nama-nama dewa-dewa pagan. Ya mau tidak mau itu memang kitu ayana. Sim kuring teh hayang gitu menghaluskan itu. Tapi memang kitu realna di lapangan teh. Itu nama-nama dewa paganisme yang dipercaya oleh mereka. Tuluy dilanjutkan ku Paus Grogius, lain Conor McGregor, lain Gregorius. Ini hararese nya. Cek urang nasi bungkusnya mengeunah gitu nyebut Gregorius hararese. Mending kene Udin, Agus kan geunah gitu bahasa teh. Sehingga kalender tadi namanya diganti menjadi Gregorian naon kalender naon gitu. Gregorian anulah gitu. Tapi nama-nama bulanna masih anger eta kene ti Januari nepi ka Desember. Nah, seiring waktu dunia ini mengalami dinamika teritori dan lain sebagainya sampai terbentuklah United Nation atau peraturan baris berbaris. United Nation teh PBB teh naon teh Persatuan Bangsa. Eta kene lah. Waduh, Persatuan Bangsa-Bangsa teh da geuning. Ternyata aturan internasional teh ngan saukur keur negara-negara anu bisa mempeto.
Keur nu lain mah hanteu geuning lah. Waduh, Bu. Jadi kudu aya somasi, kudu aya petisi. Bubarkeun we United Nations lah. Waduh cek saya mah teh. Mereka hanya melegitimasi kepentingan mereka, negara-negara anu boga hak veto. Da geuning tidak berlaku ke Palestina mah. Teu berlaku ke Indonesia oge teh. Meskipun kita masuk anggotanya. Jadi bayangkan 99% melakukan tidak setuju gitunya. Di veto ku negara. Bayangkan eta. Aturan ti mana itu gitu Gusti nu Agung. Heuh nya. Tah, jadi urang teh kudu nama kumaha atunya? Urang nyeun tandingan we lah gitu. PBB nu kadua. Tapi nu bener-bener berkeadilan hese gituan teh pasti bakal diroga hala urang ngeuna. Kaburu kirim spionase paehan dengan cara halus, diracun, teuing diculik di kumaha. Anu wani maot mah di jalan Allah wani teh gituan teh. Tapi kudu cara nu cantik dah memang teu bisa kitu wae nya. Keun heulanan lalajoanan ieu orang-orang kafir gituan. Meskipun ayeuna kekuatan kita hanya berdalih kalem ke aya pengadilan akhirat. Nah gitu. Memang urang nepi ka dinya ayeuna teh can bisa wani ngalawan. Bisa urang berteriak oge di PBB moal didenge suara teh gitu. Hamba-hamba Allah rahimani Allah yakum. Ketika PBB itu dibentuk mulai ada sebuah ide untuk menyamakan penanggalan. Dan termasuk di Indonesia khususnya di beberapa kerajaan di Sumatera, di Jawa juga pakai kalender Jawa. Sunda agak kalenderna, Jawa aya kalenderna, di Sumatera matos bercorak Islam. Di Jawa aya nu ngawinkeun jeung Saka. Karena jadi aya kalender Islam jeung kebudayaan dihijikeun. Itu trik para dai dahulu di Nusantara. Sultan Agung. Yang pertama membuat Sultan Agung. Iya. Nah gitu. Jadi sejarah-sejarah itu memang butuh dipelajari, metapoekeun. Nah, di Sumatera itu jelas ngangge Hijriah. Tapi karena Indonesia masuk anggota PBB dan sudah diketuk palu di Dewan PBB bahwa penanggalan di seluruh dunia harus memakai standar nu tadi Masehi. Gitu. Jadi para hamba Allah meskipun ia sudah diketuk palu dan Indonesia menerapkan hal itu sampai di kalender di rumah kita kan itu ya tanggal lahir pun di administrasi kita di akte dan sebagainya make nah itu. Nah akhirnya ada ulama yang mengatakan, ulama di Indonesia, bahwa penanggalan-penanggalan ini memang tidak ada kaitannya dengan Isa Al-Masih, tidak berkaitan. Jadi menang tuh menang. Tidak masalah menggunakan secara hukum menggunakan penanggalan Masehi atau Syamsiah ini. Komo lamun dikasamsiahkeun da Samsun teh makhluk Allah kene wasyamsi wal qamari, penanggalan dengan matahari, penanggalan dengan bulan itu nu Allah kene. Nah, yang jadi persoalan adalah bagaimana dengan ikut serta merayakan tahun baru. Nah gitu ari nganggo penanggalan nama secara hukum fikih tos beres di kalangan ulama teu aya khilaf, teu aya perbedaan, menang da teu aya kuat pakaitna. Ieu mah murni kebijakan yang negara ambil kitu mereka dihubungkeun ka dinya mah. Secara fikih di Islam oge teu masalah, sah wae. Tapi saran sim kuring tong poho kana jati diri keislaman orang. Jadi tanggal hijriahna kudu apal. Jalaran sim kuring sok ingetan lamun orang apal persis karena tanggal Masehina, tanggal lahir, tanggal nikah dan sebagainya. Umat kudu apal tanggal kan di tahun baheula geus di elingan. Emut keneh teh. Sing abah bulan naon bah? VR ya. Aya aplikasi ayeuna mah. Konversi. Nah gitu. Sim kuring tanggal sabaraha bulan Masehina konversi kana Hijriah. Kapanggih jeung taunna. Gitu. Tah, eta nu kudu diimplengan. Sabab ngaruhna teh kana naon? Ibu urang kali urang ieu kana akekah,
karena masa balik eta teh ngitungna teh hijriyah lain masehi. Tuluy mun dihubungkeun beda ituna kana umur 40 tahun eta hitungan hijriyah. Lamun jalma geus pinanggih jeung umur 40 siap-siap anu ngagero kan gitu. Geus cukup cenah gitu. Ayeuna mah tinggal fokusna. Jadi umur 40 teh hitungan hijriyah. Jadi kudu apa? Itu pala wargi. Karena lamun umur 40 secara hitungan hijriyah dina Masehina teh karek 38. Nyangkana can 40 ternyata geus tos 40. Jadi kade ya masih kalem-kalem kene padahal aduh rahasia umur 40 insyaallah ke orang guar barasitnya. Tapi kudu naonnya tatan-tatan segala rupana mentalitas saya. Ulah jongjon komo nutos haruisan gitu. Sim kuring ge beuki ngelol huis teh ya Gusti nu agung ditinggali teh sirah. Wah geus deukeut kenal yang lahat ya gitu. Ai kalakuan kieu kene gitu. Gitu. Nya imam muhasabah sorangan. Tangke urang hiji mangsa mah urang bahas tah umur eta. Hamba-hamba Allah rahimanallahu yakum. Yuk urang bahas ayeuna kana hukum ngarayakeun tahun baru. Kumaha ieu? Nah ieu teh haram mutlak atawa mubah? Komo nepi ka disunahkeun mah gitu. Kumaha ieu teh? Para hadirin rahimani Allah wa iyyakum. Sebagai mukadimah pengantar sim kuring mayunkeun sasaurana Umar bin Khattab radhiyallahu an Amirul Mukminin. Innama tunqadu urul islami urwatan. Sesungguhnya simpul Islam itu akan terurai satu demi satu. Idza nasha'a fil islami man lam ya'rif al jahiliyah. Lamun kumaha ya terurai nate lesot nate. Ai tali teh naon lesot lin? Ya, terurai teh lesot mun di Sunda mah. Lain pegat ieu mah lesot. Lepas. Apabila di dalam Islam itu tumbuh orang yang tidak mengenal perkara jahiliyah. Nah, jadi orang kalau tidak mengerti perkara-perkara jahiliyah, kejahiliyahan, maka simpul-simpul Islam kita akan terlepas satu demi satu. Itu bahaya. Ya. Ibarat sapu nyere, tali nate lesot tadi lepas, maka eta nyere bakal logor. Ramun geus logor kan cara ropot sidik di pageuhan ge sapu nyere teh aya we nu losot kan gitu. Begitupun keislaman kita satu persatu akan terlepas. Nah, di antara yang membuat longgarnya ikatan simpul Islam kita adalah tidak mengerti perkara jahiliyah. Hal-hal yang berbau jahiliyah hadirin, kesyirikan, perpecahan, termasuk meniru-niru budaya-budaya apalagi berkaitan dengan keagamaan agama lain, itu merupakan satu di antara faktor kejahiliahan. Sangat penting memahami. Ibaratnya kalau kita tidak memahami hal-hal yang haram, sangat cenderung manusia melakukan yang haram. Gitu. Maka sebagian fuqaha menyebutkan memahami yang haram itu berbanding sama dengan memahami yang halal. Gitu. Karena seseorang yang tidak memahami yang haram akan cenderung melakukan yang haramnya. Begitupun kejahiliahan. Namun untuk paham jahiliyah, bisa jadi kita mengerjakan kejahiliahan itu. Dan bahayanya simpul akan menjadi longgar, lalu keislaman kita terlepas satu demi satu sampai habis. Bisa nepi ka pimurtadeun gitu. Disangka teh muslim kena efek teh lain secara keilmuan akidah. Nah, lebih jauh mari kita selami dalam surah Al-Furqan ayat ke-25 surah ke-25 ayat 72. Surah Al-Furqan sering dibacakan para imam salat ini. Dimasuk kategori
atau kriteria ibadur rahman. Ciri-ciri hamba Allah yang Maha Rahman. Itu ayat 72 berbunyi walladzina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Dina tafsir Depag ya, lain tafsir beren terjemahan Depag. Walladzina dan orang-orang yang la yashhaduna zura, mereka tidak memberikan kesaksian palsu. Tadi terjemah Depag. La yashhaduna zura, memberikan kesaksian palsu. Sebetulnya dina lisanul Arab juga syahiduz zur, pelaku pemberi kesaksian palsu. Dina lisanul Arab juga demikian. Wa idza marru, masih saya bacakan yang terjemah Depag nih ya. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang bil lagwi, mengerjakan perbuatan-perbuatan yang anfaedah, tidak bermanfaat, lagaw, marru, mereka hamba-hamba Allah yang Rahman ini berlalu ya, begitu saja, kiroma, tetapi dengan menjaga kehormatan dirinya. Itu terjemahan Depag dah. Tapi mari kita lihat dari sisi lughah, hadirin. Kita dari sisi lughah, bagaimana hal ini bisa menjadi hujah tentang hukum ikut serta merayakan pergantian tahun baru. Walladzina, kita dari sisi lughah nih ya, kita coba maknai. Walladzina dan orang-orang yang la yashhaduna zura, itu tidak diartikan yang memberikan kesaksian palsu, tetapi ya la yashhaduna zura itu diartikan sebagai tidak menghadiri. La yashhaduna, tidak menghadiri. Azura, perayaan upacara keagamaan orang lain. Gitu. Nah, nanti akan kita urai. Wa idza marru bil lagwi, jika mereka ini hamba-hamba Allah yang Maha Rahman ini melewati tempat-tempat yang sedang digunakan untuk melakukan kesyirikan ya, upacara-upacara keagamaan mereka, marru kiroma, mereka segera berlalu dengan sikap yang baik, sikap yang menjaga kehormatan diri. Nah, yang kalimat wa idza marru tidak jauh beda dengan yang diterjemahkan oleh Depag. Tapi yang berbeda ada pada kalimat la yashhaduna zura, tidak menghadiri, tepipiluan dalam perayaan gitu ya, upacara-upacara agama kaum musyrik az-zur. Siapa yang memberikan pemaknaan ini? Kalimat la yashhaduna zur itu takwilnya banyak sekali. Takwilnya banyak. Silakan bukalah tafsir At-Tabari, Fakhruddin Ar-Razi, Al-Qurtubi, Al-Baghawi, Simguring, tos buka semua itu insyaallah, termasuk Ibnu Katsir. Di antara maknanya apa tadi, la yashhaduna zura teh al-kadzibu, dusta tadi. Ada yang memaknai asyirku, kesyirikan. Nah, saya ngambil satu di antara sekian banyak pendapat ya, pendapatnya Abul Aliyah, Tawus, wa Muhammad bin Sirin, ini tabi'in semua nih. Ad-Dhahhak, Ar-Rabi' bin Anas wa ghairuhum, termasuk Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa yang dimaksud la yashhaduna zura adalah hiya a'yadul musyrikin. Naon ay a'yadul musyrikin teh? A'yad itu jama dari id. Urang sok id tara. Urang ge boga dua id, Idul Fitri dan Idul Adha anu mingguana Jumatan. Nah, ternyata la yashhaduna zura teh a'yadul musyrikin. Hari idnya orang-orang musyrik. Nah, ternyata hari idnya orang musyrik diantaranya lamun dikaitkeun jeung Nasrani, Nasoro adalah tanggal 25 sana kamari. Natal. Tuluy aya naon deui? Ai Paskah teh tanggal sabaraha? Tanggal arti sama ka ditu teh. Paskah. Tuluy tahun baru.
Nah ternyata tahun baru juga masuk rangkaian ibadahnya mereka. Sebetulnya lain Nasrani, sebetulnya mah da pagan. Pagan da. Dalam contoh. Ketika kita ikut merayakan Natal dengan cara pengucapan, meskipun sekali lagi punten ya, terjadi khilaf di antara ulama, baik yang khususnya yang kontemporer sekarang, yang mutaakhirin. Seueur perbedaan pendapat, ada yang membolehkan, termasuk fatwa dari Darul Iftana Al-Azhar Mesir. Itu membolehkan ucapan Natal. Nah, kita yang awam nanti ada panduan. Jangan piraku ulama masa gitu. Kita kalem. Sekali iya khilaf di antara ulama. Ada yang mengharamkan mutlak, ada yang membolehkan karena lihat konteks. Gitu. Namun yang mayoritas abdi nyarira kumaha? Oke, pendirian Simkuring bakal diuningakeun dan itu mudah-mudahan jadi pendirian kita semua. Dan Simkuring lain fuqaha, jadi tinggal ngekor ke para fuqaha. Sesimpel itu kita manya. Ada yang menyebut yang berpendapat haram mutlak mengucapkan Natal, selamat Natal ya gitu. Mengharamkan mutlak alasannya karena dengan mengucapkan kalimat tadi kita menyetujui 3 hal. 1, bahwa Isa alaihissalam teh anak Allah, anak Tuhan. Padahal lam yalid walam yulad. Walaqad kafarul ladzina qalu innal masih ibna innallaha tsalitsu tsalatsah. Geus kafir jalma nu ngomong yen Allah teh satu di antara 3, trinitas. Dan seterusnya. Terus nu kedua yang mengharamkan ucapan tadi karena alasannya teh menyetujui menyepakati bahwa Isa teh disalib. Padahal Quran telah mengatakan wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbihalahum. Nukatilu karena naon katilu teh nya? Duh hilaf Simkuring teh. Intina mah karena berkaitan dengan akidah. Karena kadinya mah bener oge nya haram ngucapkeun selamat Natal teh. Gitu. Namun konteksnya kadinya. Tapi ada konteks lain yang dilihat para ulama dengan pemahaman mereka yang sangat mendalam. Nah para hadirin rahimakumullah, termasuk tahun baru, sebetulnya lamun diudag kadinya, di Desember tadi ya. 25 Desember lahirna Yesus cenah. Isa Al-Masih. Lamun ditingali cek di surah Maryam. Maryam itu melahirkan ketika kan di surah Maryam teh menggoyangkan pohon kurma. Pohon kurma keur berbuah. Sementara pohon kurma tidak akan pernah berbuah kecuali pada bulan. Nah, di antara bulan Maret atau nanti bulan April. Bulan Desember mah atuh keur saljuan. Mulai buahan. Jadi sebetulnya lewat lain Injil pun lain Injil. Bibel lain Injil kadenya tong disarubakeun. Babawan bareng. Tong tarik teuing. Bisa kadangueun aya di dia ya. Tah ya. Itu dibantah di sorangan bahwa Isa teh lain 25 Desember. Jadi sebetulnya monek diudag ditalungtik bener-bener pagan. Kelahiran Dewa Mitra atau Ra atau matahari. Jadi nyembah matahari tungtungna teh. Makanya ibadahnya poe Ahad santai matahari dai teh poe pan. Gitu. Ibadahnya poe Ahad. Padahal nah gitu dihubung-hubung memang terhubung. Iya lain teori konspirasi ya. Memang gitu real aya di lapangan. Jadi dilakukan ku dulur-dulur orang sanagara ya ku kaum Nasrani atau Kristen sebetulnya bukan pengajaran tina Kristiani tapi ngadopsi mutlak tina ajaran pagan. Simkuring lagi koh dendi jadi moal rangkeun begitu jauh tentang kekristenan. Ya, aya Ahmed Didat, aya Zakir Naik dan Syekh Utsman, mereka pakar-pakar kristologi lah, geus ngolotok. Jadi apal Bibel teh ibarat apal Al-Fatihah gitu. Kontradiksinya dan sebagainya. Itu tonton we lah mereka-mereka dan anak-anak kita harus paham betul.
Kembali ke surah Al-Furqan tadi ayat seberapa? 72. Walladzina la yashhaduna zur. Mengapa yashhaduna zur itu dimaknai menghadiri? Karena kata syahida dina ayat fiil, jeung fiil nanti mudhari deh. Yashhadu. Setiap kata yashhadu jika tidak diiringi huruf ba setelahnya, maka artinya menghadiri. Bahasa Arab luar biasa teh gitu. Contoh aku simpulin contohan dia. Contoh-contohna. Ya. Perkataan Umar bin Khattab, al-ghanimatu liman syahidal ma'rakata. Al-ghanimatu yang namanya ghanimah liman syahidal ma'rakah, bagi orang yang bukan menyaksikan peperangan tapi menghadiri terjun langsung karena peperangan. Dan untuk ngilu perang mah teu meunang ghanimah. Syahida tidak disebut kesaksian. Tidak disebut melihat dari kejauhan. Torojol teh ka Umar, ya Amirul Mukminin saya ge nyaksian teh katabihan perang teh gitu. Abdi kenging panginten ghanimah. Ai maneh make toropong di da pengecut teh ti kajauhan we mantau peperangan. Mun meunang ngilu turun, mun eleh kabur, nyumput. Jadi syahida lamun teu aya kalimat bi maka artina teh ngahadiran. Syahidtu kada, saya hadir pada acara ini. Tapi lamun syahidtu bi kada, bi bukan hadir. Tapi bisa arti yang lain yang lain. Contoh sanesna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Syahidul Id ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tah lamun urang teu apal bahasa Arab tulus wawanian nerjemahkeun syahidul Id ma'a Rasulillah. Sim kuring nyaksian Id sareng Rasulullah. Jadi Abdullah bin Abbas jeung Rasul mah ngan saukur nyaksian teu pipilueun idna. Padahal makna nu sabenan tina syahid tu lamun teu aya huruf ba saparantosna teh artina hadir, migawe gitu. Nah, sementara lamun aya bi eta tos berubah makna. Hamba-hamba Allah rahimani Allah wa iyyakum. Jadi kalimat walladzina la yashhaduna zura dan artinya arti yang paling pas menurut para mufassir adalah orang-orang yang tidak menghadiri upacara keagamaan agama lain. Gitu. Jadi lamun aya oge nu ngalakukeun urang mah saukur wa idza marru bil lagwi marru kiroma, berlalu we urang mah. Tapi tidak ngejek henteu, teu ngabuli henteu gitu. Berlalu we begitu dengan elegan. Dengan penuh kehormatan harga diri. Pipilueun henteu, moyok henteu. Mere modal ngabiayaan henteu. Aduh itu karunya cenah rek Natalan teu bogaeun tangkal naon teh. Aduh. Dibere biayana gitu. Tong pipilueun. Kan cenah cek hadis, siapa yang make hadis deui ngomongna teh. Siapa yang memberikan kemudahan para orang lain membantu gitu. Ya, atau make dalil untuk membenarkan perbuatan salah itu. Salah make teh dalil teh. Tapi tadi antawis argumentasi jika kita ingin mengambil kieu atulah kusim kuring disimpulkeun we. Kumaha sifat tawasud teh pertengahan. Hadirin rahimakumullah. Terkait dengan hukum pengucapan Natal, ikut merayakan pergantian tahun baru. Sekali lagi para ulama, para fuqaha anu membidangi ilmu dan mereka takut pada Allah terjadi ikhtilaf. Perbedaan pendapat. Lain perselisihan, sanes. Teu meunang berselisih teh. Berbeda pendapat, berpecah belah? Jangan. Nu namina perbedaan pendapat masing-masing gadu argumentasi ilmu. Urang nu awam tong nanya nu kuat nu mana, nu rojih. Tinggal tuturkeun nu mana kahoyong urang. Dan masing-masing pendapatku kuat. Lamun ulama tos ngaluarkeun pendapat seperti imam madhab nu opat, tong ditanya nu rojih nu mana. Syafi'i kuat, Hanafi kuat, Maliki jeung Hambali ge
Urang nu awam tinggal milih nu ieu wae keur simkuring mah bari jeung tong nyalahkeun nu lain. Maneh mah nyokot eta salah, da tong sasalahkeun. Gitu. Sederhana kan nu awamanya. Mending alim mending awam. Rieu jadi alim mah tuh kudu masak ilmuna panjang. Keur nafsirkeun ayat weh. Hayang kudu beres 12 cabang ilmu. Waduh, tina tiap cabang nate anakan deui ilmu nate. Rieut. Dan para ulama terdahulu menyelesaikan ilmu-ilmu ini puluhan tahun. Urang nu karek diajar nyekel bukuna wae geus asa jadi mufti. Karek maca judul bukuna geus asa jadi mufti. Langsung komentar di medsos, haram, halal, kafir hariteuna teh. Bid'ah segala rupa. Keheula. Saur saha? Cuk simkuring. Gitu. Nah, pokokna mah gitu. Pokokna mah. Gagah Pak jalma kiwari teh. Jadi orang-orang terdahulu belajar 30 tahun untuk bicara 30 menit. Jalma kiwari belajar 30 menit untuk bicara selamanya. Nauzubillahi min dzalik. Jadi memang eueuh adab jalma kiwari teh. Umatan wasatona ya. Karena terjadi khilafiyah, aya khilafiyahna aya anu ngaharamkeun secara mutlak. Aya anu membolehkan dengan beberapa argumentasi hukum. Tah gitu. Urang kumaha atuh nu awam aek nuturkeun ulama we ye. Urang mah nuturkeun teh anu kira-kira kumaha prinsipna teh neangan pisalameteun we keur akidah. Kira-kira pisalameteun keur akidah. Gitu. Nya nu kumaha anu pisalameteun keur akidah teh? Nyanak anu jumhur, anu mayoritas ulama. Muhun. Ai mayoritasna nu mahna atuh? Tah gitu. Mayoritas ternyata anu mengharamkan. Tah urang ge nyanak anu mayorit. Tetapi pijakan kita tidak mudah gitu menjustifikasi, menghukumi saudara kita sampai derajat kafir ketika mereka ngambil pendapat yang boleh gitu. Kartos teh teh ieu simkuring geus nyimpulkeun ieu rada hati-hati simkuring ngomong teh ya geus kana hukum soalnya ya. Simkuring lamun ditanya Ari Abim Ismail nu mana pendapatna, simkuring nyanak anu jumhur nu mayoritas karena hoyong kehati-hatian itu. Kumaha nu jumhur anu ngaharamkeun. Ai kehati-hatiana kumaha? Kehati-hatiana tadi supaya akidah terjaga bisi memang engke termasuk orang-orang kafir oge. Tapi kehati-hatian berikutnya tidak mudah menjudge, menghukumi dulurna anu ngambil pendapat boleh. Tiba-tiba engke ningali aya kiai anu ikut mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru. Tiba-tiba aya pemimpin nuku orang dipilih ternyata mengucapkan saya selaku pimpinan gitu daerah Konoha mengucapkan Om Swastiastu dan lain-lain lamata. Kitu urang teh ternyata tong kitu sikapna. Aduh pamimpin nuku aing dipilih tapi ka ngabelaan getih yeuh. Tapi ka papisah jeung pamajikan anu kitu nya. Aya kamari dongengkeun geuning. Nepi ka bisa RW gara-gara pilihan ya. Ternyata ngucapkeun selamat Natal. Tadi itu mah mungkin ngambil pendapat anu boleh. Kitu we. Tong dikapir-kapir. Tong nepikeun ka kecewa teu dahar saminggu. Keur naon atuh lah. Geus we aya pendapat anu membolehkan. Tapi orang berprinsip tah lain orang wungkul, termasuk anak orang ya, minantu orang, incu orang, kade ya, kayak penting dah. Malam naon itu berarti? Malam Rebo, kade ilikan, kira. Oke mual insyaallah naik digemuk. Tapi aya pertarosan gitu cenah ya. Kumaha lamun malam perayaan tahun baruna diganti ku wirid cenah gitu. Ku zikir, ku tabligh akbar. Daripada nyenet long, nyenet kembang api jeung sajabana, gaul ikhtilat awewe lalaki pacampur teu pararugu di alun-alun dan lain-lain. Kumaha lamun diganti ku tabligh akbar dialihkeun cenah gitu.
Kumaha jawabannya euy? Aduh. Kan sok aya jalma kiwari teh gitu. Asana daripada sana urang alihkeun wae jadi kegiatan positif sana gitu. Nah, para ulama ge akhirna teh terbagi deui pendapat gitu. Atuh kitu mah keneh-keneh kehe cenah nurutanan gitu. Ngan acarana dirubah. Aya deui ahkeun wae beunang komo acarana dikir mah kajian ilmu mah meunang. Itu. Efeknya sarua na ngitung. Si urang. Jadi saran sim kuring mah geus mending hees lah. Mending hees. Jadi pahala ongko. Naon geura begadang-begadang atuh. Ngeuna sehat ongko bisa bangun lebih awal kan gitunya. Aduh Gusti nu Agung. Geus tong nanya nu aneh-aneh lah. Kitu we pokona mah. Mending sare. Hamba-hamba Allah mun dipaksakeun pendapat anu kahiji tadi anu mengharamkan secara mutlak mun dipaksakeun ya dan kita mengambil pendapat itu ada ucapan atau semacam fatwa ti Umar bin Khattab radhiyallahu an. La tadkhulu 'alal musyrikina fi isihim. Kanisah jamak tina kanisa. La tadkhulu aranjeun poma tong arasup alal musyrikina fi isihim. Jangan memasuki gereja-gereja orang-orang musyrik. Jadi kanisah itu gereja. Aya tuh kiwari urang ningali dulur urang sok asup ka gereja. Kalangan anu diguskeun, kalangan anu diinohongkeun, anu ditokohkeun ayanya. Bahkan ikut khotbah gini aku mah. Lamun rek saklek yang ngambil pendapat nu kahiji tanpa aya ada argumentasi nu menyelamatkan, maka ieu bisa mutlak. Tapi tadi aduh eta pan ditokohkeun hanya ngadon khutbah sagala dina misa, dina Paskah, dina aduh tong dijadikeun panutan sih eta mah umpamana. Mungkin orang itu ngambil pendapat nu kadua tadi nu bolehkeun dengan nama toleransi dan sebagainya. Heukeun we antep. Urang tong ngapirkeun unggul. Bahaya mengkafirkan saudara teh mun can pugu buktina. Pokona mah urang berprinsip moal kikituan, kitu tapi tidak mengkafirkan. Tapi kan iya aya ucapan Umar bin Khattab jelas mutlak ieu. Nya eta ucapan Umar, tapi konteks Umar harita jeung ayeuna bisa jadi berbeda. Tos we kitu, urang moal pipilueun tong ngapirkeun kitu intina mah. Jeung tong ngomongkeun bisi dosa anu itu dikaurangkeun, pala urang dibikeun ka ditu, dar diomongkeun unggal usik. Entong parasit gitu. La tadkhulu 'alal musyrikina fi isihim yauma idhim fa innas sakhata tanzilu 'alaihim. Gitu. Di saat hari raya mereka, tong pipilueun, jangan masuk gereja-gereja orang musyrik di saat hari raya mereka. Karena kemurkaan Allah sedang turun atas mereka. Istanibu a'da Allahi fi 'idihim. Jauhan musuh-musuh Allah di hari raya mereka. Jauhan. Kalaupun kita ingin bertoleransi ya dengan mendiamkan mereka, itulah toleransi. Toleransi itu bukan kemudian ikut serta. Toleransi itu bukan kemudian mengucapkan hari raya mereka, karena imbasnya bisa pada perusaknya akidah, longgarnya simpul keislaman. Toleransi kita cukup dengan lakum dinukum, mane rek natalan pek, mane rek misa rek paskah heug, mane rek rayakeun tahun baru sok heug we gitu. Tapi kan atas nama toleransi hayu atuh kan gitu. Sebagaimana aku juga ikut lebaran kemarin, saha nu nita. Toleransi dalam agama kami lakum dinukum waliyadin. Gitu. Agama mana ya agama siuna agama singkuring. Tong pipilueun. Tong pipilueun. Itulah bentuk toleransi, tong pipilueun. Jadi kade tong kacuci otak urang ku saha ieu teh? Ku orientalis ku naon deui tanu sisa sih gitulah liberalisme isme nu kitu yen disebut toleransi teh lamun pipilueun kade tong kacuci toleransi titik lakum dinukum
waliyadin. Pek sok weh. Sim kuring mah moal. Dengan tidak mengganggu itu toleransi gitu. Ya. Hamba-hamba Allah, eta argumentasi anu perlu kami kedepankan untuk mengokohkan akidah kita di ujung tahun atau pergantian tahun. Jelas, lugas, tegas bahwa kita dalam rangka mencari keselamatan dan menjaga salimatul akidah, keselamatan akidah kita nih, kita akan menerapkan surah Al-Furqan ayat 72 yang bagaimana? La yashhaduna zuro, tidak akan menghadiri ikut serta pipiluan dalam perayaan keagamaan orang-orang musyrik. Kahartos dan diiringi dengan tidak mengkafirkan, menyalahkan saudara kita yang ikut serta. Gitu. Alhamdulillah muntas gamblang. Kemudian anak-anak kita kondisikan, pahamkan. Kadek jang, kadek neng, termasuk minantu dan sebagainya. Kau mau pika incu. Selebihnya ini kalau tadi mah semacam argumentasi hukum, sekarang pemaknaan. Dan waktu itu habisan pada sih. 4 menit lagi. 4 menit tuh. Itu karunya nu icalan. Geus nago gue tinggal deui. Cenah ieu can dicokot can ngalarisan ya. Hamba lo pemaknaan aja, pemaknaan. Sadar atau tidak? Tapi teuing ya urang di imahnya. Ari hirup kita di dunia sebentar atau lama sih? Nu bener. Ya salila teh urang hirup ya. Ternyata betul-betul sangat amat singkat. Real. Dina surah An-Nazi'at ayat terakhir, ayat 40 genap. Ka'annahum yauma yarawunaha lam yalbasu illa 'ashiyatan aw duhaha. Nanti mereka manusia kalau sudah di hari kiamat melihat dahsyatnya hari akhir, mereka memberikan kesaksian bahwa seolah-olah hidup di dunia tehnya ngan saukur sore wungkul atau isuk wungkul. Hari isuk teh kan dalila sakedeung ya. Sore ge ngan sakedeung. Ngan sajorelat. Ternyata hidup dunia teh. Ieu urang ukur hidup urang ya. Kita asumsikan sebagaimana hadis Nabi. Inna a'maru ummati baina sittin wa sab'in dan eta. Umur umatku ini antara 60 sampai baina sittin wa sab'in, sampai ke 70-an. Wa aqallu man yajuzu dzalik. Saeutik anu dilebihkeun tina umur eta teh. Ya. Anggaplah 60 tahun. Pan tina 60 tahun teh kita dihitung amal, dicatat amal baik dan buruk. Pahala dan dosa kita dihitung semenjak kapan? Balik. Rata-rata balik kita sarwakeun jeung masa Nabi di usia 15 tahun. Ta 60 kurangan 15 geus sabaraha? Geus 45. Geus kurangan tah. 45 ahli lakene cenah. 45 lumayan teh. Umur sakitu teh mun dipake ngieun cilok geus numpuk sakumaha tah. Pake ngieun kerupuk. 45 kurangan ku sare. Ai jelema sare sabaraha dina sapoe saeuting? Rata-rata sepertiga tina sapoe-sapoe teh rata-rata. Komo nu keblok mah. Nu juhe hirupna. Aslina 8 jam. Bahkan keur gawena ge sare. Nepi ka ngaji sare. Lain di dieu. Urang ditu nu ayeuna keur di dieu. Urang di jauh-jauh urang ditu. Konoha. Gawe sare ngaji sare dan lain-lain. Dalapannya sepertiga kurangan deui tah seperti luna sok. Sabaraha? Tina 45 seperti luna sabaraha? Kurang 15 deui. Jadi kurang 15 lagi. Kurangan 15 deui sabaraha? 30. Bener 30 parasit. Tah singkat 30 teh gini. Can dikurangan ku tuang, ku jalan-jalan, ku ngahuleng. Aya nu ngahuleng we pegan teh. Aya we lah. Nu nyaran we.
Bayangkeun umur beki dieu teh beki saeutik. Mun dihitung deui nu dipake ibadahna cik hayang nyaho da. Nu pake ibadah. Salat sabaraha lila sih? Da sim kuring lamun rek make standar Nabi salat subuh asli mau dipake deui di Masjid Uswatun Hasanah. Mun make standar Nabi salat subuh 30 ayat minimal. Komo nepi ka 100 ayat mah. Dibagi 2 tah 50 50. Asli mau dipake deui. Nah, yakin lah. Make jeung hakul yakin ieu ya. Negeus loba kajadian di beberapa masjid sim kuring migawe kitu langsung protes DKM-na teh. Pak Ustaz punten cenah di dieu teh jamaahna teh seueur nu encok, seueur nu. Taraweh. Eta sim kuring motongan ayatnya aya nu saayat, aya nu 2 ayat, 3 ayat dina sarakaat keukeuh diprotes. Gusti nu agung ci urang teh. Padahal eta 8 rakaat tarawih teh ngan make salembar 2 halaman berarti dina 4 rakaat halaman berarti lamun halaman bagi 4 kabayang meureun saparapat kan pono lir ibarat tabat yada teh keukeuh diprotes ku sabab ayatna mungkin teu familiar diprotes da sim kuring mun make at-takatsur mah henteu teh diprotes jeung Al-Qari'ah pada Al-Qari'ah teh hampir setengah halaman teh Gusti nu agung cek urang ieu jelema amun imam disetir ku makmum kumaha gitu ya padahal aya kaidah kumaha lamun makmum nu gering kumaha makmum nu budakna aya kaidah eta teh kalem tong nyetir imam jadi nu jadi imam teh memang nu kudu apal fikih nang imaman kalem aya ilmuna gitu ngantong dikondisikeun ti awal teu kudu dibacaan Pak Ustaz punten aya nu encok teu kudu keun ngeder lamun keur ngadeg urang hayang diuk tinggal diuk tong maksa imam gagancangan nepikeun ka nu sarehat ge ngilu gancang anu memang udur tinggal calik naon hesena atuh teu kudu pupulihan aya persib teh wah lain urusan aya persib masim kuring ge rada oyang gitu dan nu aing cenah persib padahal nu si umum nu pa umum persib teh lain nu aing hamba-hamba Allah na jadi kadinya ieu teh aduh Gusti pemaknaan nya kitu mah urang sambung di minggu ka sabaraha 3 nya da masih awal tahun kangke urang sambung pemaknaan dina pergantian tahun khususnya ieu dina masalah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala insyaallah bahkan akan kita gali setelah kita paham hukumnya memang kita harus memaknai meh apal piraku tahun 2025 rek kieu wae teu aya robah-robah nah ieu dina ibadah ka Allah khususna gitu nah supaya bisa robah aya tekad nu kuat azam nu alus jadi resolusi harus diilmui gitu Allah alam bisawab ku sabab tos disada jadi urang ge diatur ku jam main mah kajian ge aduh penceramah diatur jam aing euy heukeun wae lah nu penting mah dahareun geus tiis ya anut keneh Allah alam bisawab syukur imamikum subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kepada para rasid kami